ilahi laskunil firda si ahlak wa la aqwa ala nadir jahimi fahab li taubatan wa ufir zunubi fa innaka ghafiru zambir azimi mengasarang sarayana ilahi lastunil si'ana wa la aqwa jahimi fahabli taubatan wa ufir zunubi fa innaka ghafiru zambil azimi sallallahu alaihi asap ya santri bismillahirrahmanirrahim al-fatihah auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kaci lemah, meuli komik, meuli patlot seukeut pisan, menceramah di Sarimanik, bakal menang amplop eusina gede pisan. Amin itu. Menang ngarang neme baku. Bismillah, walhamdulillah, summalhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du faqad qalallahu ta'ala fil quranil karim wa huwa asdaqul qailin a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna
ذاك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbin. Lahir nabi nu pinuji ngajadi sejarah anu abadi nu pas bertepatan sasi ieu sasi maulid nabi nu alhamdulillah urang sadayana masih keneh geratol ngaji. Siap ngaji, siap ngaji. Lamun ngaji menang ilmu, lamun ngejo menang cing tarik atuh. Lamun ngaji menang ilmu, lamun ngejo menang. Lamun ngaji keur nguatan iman, lamun ngejo keur nguatan badan. Mun teu ngaji bakal sasar, mun teu ngejo bakal lapar teu. Sarua uing can dahar. Cing daek ngaji. Awas ceuh. Otak tadi sarupa ku tak tadinya. Budak mah sing pinter, singer, bager, cager. Leres. Amin. Ya Rabbal, khususna ieu murang kali cep arepanya. Leres. Putrana Bapak Aep nu parantos ngorbankeun sebagian hartana guna terselenggarana ieu pangaosan sakantenan Maulid Nabi. Mudah-mudahan mantana sing langkung barokah hiswana amin. Doakan kurang pangersa paeb sakulani sing barokah yuswa amin. Panjang yuswana amin. Oke murang kali dihitan insya Allah terjemah mudah-mudahan cita kena murang kali anu soleh amin. Ya Allah ya Rabbal abite ngandung protein, protein duit kita lebar ngandung protein duit kami ke laras laras lebar ti imah. Oke iya paeb pangersa paeb itu duit kami sok tingali balanongan du panggung du sound system susuku ajengan jalma nyawing duit alhamdulillah upami tiasa pamikeresan ayah abdi nyungkeun cai haneut margi tiris tiat. Abdi pangersa punten pami ceramah ka Gunung Manik, ka Cipulus, ka Ciinjuk, kana mah sok ke Cihaneut we, ka Kencana, ka Cilancang tongoh Cihaneut. Hapunten pami aya pami teh aya wios lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Siap ngaji. Kita jalan ka surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Rabbal. Kamana mah heuceuh jalan ka Jogja heula ijem. Kamana mah heuceuh jalan ka Jogja heula. Apan pantun? Kamana mah heuceuh jalan ka kaditu mah heuceuh ka Palihwetan. Kamana mah heuceuh jalan ka surga. Kadieu mah aceuk ka panga. Tak sing daek ka pangaji, sing daek ka pangajian. Ai ka budak kita ngaji inungna ngajedog. Begitu aya. Begitu aya. Nganterkeun budak, ai budak buni inung make kolor aya. Mana jalan mana? Cur. Kabudak manita ngaji eceuk kalah nonton bapak kalah ninyu di baturan kukulub. Tuh sia.
Secara kanadangdutan mahal oge arudunan, hujan oge dipayungan, dasar kalakuan geuni ngaku. Tak kada sing daek ngaji, sing daek ngaji itu jalan ka surga Allah Subhanahu wa taala. Salarasna jalan ka surga teh kudu ngayakeun syariat di alam dunya. Ridho manah wening ati ngantunkeun bumi, ngantunkeun lajo TV, sanaos urang gaduh hanca dina RC. Lajo sinetron tukang bubur naik. Nu dipupuhan ku Haji Muhyiddin jeung Ibu Rumi. Mun teu salah eta kolot ngaranna si Rumana mitah nasi Robi. Arapa? Arapa? Waduh sia. Mamat. Boga Quran 5, boga TV 1. Boga Quran balatak pangkana bae ku. Tiap aya nu maot Quran balatak na jandela teh. Nya mawa Yasin aya ngaranan wafatna bapa anu aya potoan. Cimpen na jandela ngajengkeleng Quran. Quran 5, TV 1. Loba ningali mana? Oh, naudzubillahi min. Maka napunten lewat corona nu ayeuna Allahu Akbar, mudah-mudahan urang serena khususna desa dusun Sarimanik, desa Sukasari pokona sacikijing sing diraksa diaping dijaring ditebihkeun nya panyewat corona. Amin ya rabbal. Corona aduh corona, penyakit datang ti Cina, nyebar ka Indonesia. Suasia kajengan. Auzubillahi min. Tak jang selawat, jang selawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Jang selawat, siap selawat, siap. Selawat anu keur viral, lagi viral. Selawat Kiai Haji Mukmin Ainul Barok. Terangke. Ya ayyuhan nabi. Cing teh tadi, ya ayyuhan nabi. Wal kaukabudurri. Anta imamul hadur sultanu al-ghaibi. Sallallahu wasallim mubarak. Eta can bijil organna. Barokah salawat lah. Ya ayyuhan nabi, ya nabi, sing tarik. Ya ayyuhan nabi, wal kaukabudurri, anta imamul hadur sultanu al-ghaibi. Ya ayyuhan nabi wal kaukabudurri, ya ayyuhan nabi wal kaukabudurri, anta imamul hadur sultanu al-ghaibi, anta imamul hadur sultanu al-ghaibi. Ya ayyuhan nabi wal kaukabudurri, ya ayyuhan nabi wal kaukabudurri, anta imamul hadur sultanu al-ghaibi, anta
Arta imamu al-bura Sultanu al-ghaibi Patrulena Fa inni abdun Jibilin samtilun Fa inni abdun Jibilin samtilun Walil dhunubum Mislal imani Walil dhunubum Lalimali Sarah Ya ayuhan Nabi Wal kau kamu kurri Ya ayuhan Nabi Wal kau kamu kurri Arta imamul hadura Subhanu al-ghaibi Arta imamul hadura Subhanu al-ghaibi Salli wa sallim wa barik Hadratul kiram mukarramil khusus pangarsa pengatur waktos sangat dipihormat ogé dimulyakeun ku Allah amin tehilap kersana sahibul maqasid pangarsa Bapak Aep anu insyaallah dina jumaah bade nyukruk galur sunah rasul lincak para anbiya sasatna sejang ngahitan murang kalih imarupikeun sunah rasul ieu sunahna kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam margi syariat hitan asal muasal ti Nabi Ibrahim alaihissalam geuning aya laguna nya ieu mah kado buat murang kalih nya kado hitanan apa laguna hitanan apa teu Adikku sayang, oh adikku sayang. Arafa, sing sok, tuluykeun. Cobaan Kang, ieu kado ieu. Heula. Lamun ngaceramah di nuhitana, otomatis ieu sunat lagu ieu. Adikku sayang, oh adikku sayang, kini masanya kau telah dihitankan. Adikku sayang, oh adikku sayang, kini masanya kau telah dihitankan. Menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sungguh mulia wahai kekasih Allah tersebut Khalilullah ngenahan lanjut cenah Resep aing ngajing santri. Santri, hello. Hello bro. Kalian adalah estafet perjuangan para ulama. Sing emut Kang punten. Ece, santri teh estafet perjuangan para ulama. Betul. Takbir. Kalau tidak ada santri, siapa yang akan meneruskan para ulama? Betul. Makanya kalian jadilah santri, santri yang bisa menjaga nama baik almamater. Siap? Bisa menjaga nama baik gurunya, amin. Bisa menjaga nama baik pesantrennya, amin. Bisa menjaga nama baik daerah, amin. Khususnya kampung, sare,
sehingga bisa menciptakan santinu baldah thayyibah, gerbang marhamah, jadilah santri anu manfaat ilmuna. Amin ya rabbal. Tapi kalian harus taat kepada gurunya. Sabab naon? Wa min taqdimil ilmi taqdimu ahli ilmi. Di antawis ngagungkeun ilmu, ngagungkeun ka ahli ilmu. Saha? Guru. Kang Ajengan, mudah-mudahan doakeun kurang pangersa Kang Ajengan sing tambih panjang-panjang yuswa. Amin. Amin. Sing tambihan panjang-panjang yuswa. Amin. Sing tambihan keberkahan ilmu. Amin. Kalau tidak ada guru, kalian siapalah? Man ana kaifama man ana laulakum kaifama akhwakum. Siapa kita kalau tidak ada guru? Laras. Kini jarang murid mengenang jasa guru yang mengajarnya, malah murid jadi penghalang kemanfaatan ilmunya. Laras gitu. Jadi penghalang kemanfaatan ilmunya. Tisah kurang bisa gitu. Ece bisa patiha tisah. Bisa di guru, diajeng nanti para kiai, maka hargailah seorang kiai. Betul. Laras kita mun sekawuh ajengan tinggal kabuktian ayeuna. Laulal ulama lakana naskalbaim. Mun sekawuh ajengan yakin kabuktian jalma bakal seperti binatang, bakal seperti sato. Sok layolan urang ayeuna. Di Ciamis kakuwuh Kang Ajengan di Ciamis engal keneh 2 bulan ka tukang. Aya nu ngaku bahwa Ka'bah dipinakeun ka Banjarsari Ciamis ka Lakbok. Atuh aing ngeunah ibadah haji teh ka Lakbok. Na'udzubillahi min. Alasanna naon? Alasanna bahwa kecap Lakbok di Mustaqil Lapat labbaika Lakbok. Na'udzubillahi min. Makana atau tanamkan paripurna pribadi iman sing kuat. Usahakan budak urang pendidikan utamikeun tah. Sakola sarajan ayeuna geus di Allah program sakola kangnya. Leres. Program sakola ayeuna punten ku nya. Aku enakan program sakola melalui online kang ayeuna mah sakola teh medsos. Bahkan medsosna cinini bogaeun. Nini ek ngodol OTW. Ayah ngong adan keheula kirining HP ditunamuang moal diboro. Panggilan Allah mah diantep, panggilan HP mah diboro. Cek Pak RW teh orang dia. Ayah Pak RW aya? Pak RW aya? Celengkeung. Assalamualaikum, ayeuna teh jadwal pangaosan dina wengi enjing wengi Jumat pangaosan. Ger teh hujan, ek datang mal. Cek Pak RW teh, ayeuna teh bagian BLT wengi Jumat insyaallah bakal ngabagikeun BLT. Ger hujan datang mal. Oh sia caing. Ikana dunia. Betul kitu. Betul kitu. Urip pikir ojo mikiri bondo dunyo, pikiran saiki umure siro wis piro karti. Pikir-pikir sepiro amal wisaiki, apa kirane cukup bekel kange mati karti. Bahasa non eta. Ai urang-urang mana? Ai suku-suku naon? Suku jalma ijem. Nu boga sukuan mah jalma. Atak aya paribasa eta budak keur diajar lelengkah. Suku jurik menyah halu. Halu cenah kitu. Urip pikir-pikiran hirup. Ojo mikiri banda dunya tong ting loba mikiran banda dunya. Akhirat pikiran tah. Pikiran caiki pikiran mahiji umure sirawis piro ngesabarah umur urang. Aras
70 tahun ayah? 50? Ayah tayak? Ngestereh. Laras, tereh naon tah? Tereh naon tah? KBG bakal Pak Kuwu bakal pupus, Kang Ajengan bakal pupus, Pak Kadus bakal, Pak RW, Pak RT, Kang Ajengan. Awas nyebut modar, awas ya. Bakal pupus KBG. Raja-raja mati, orang pintar, orang kaya, orang miskin, Pak Guru, Cok Oda, Cok Ici, Cok Ona, Cok Titing, ayah Cok Titing ayah. Kabeh bakal pupus, betul. Bakal maut kabeh ge. Dalam kitabna Soyul Ibad tinggal enak doman. Al mautu ya tiba tatan, wal kubru sundukul amal, isbir ila awaliha, la mauta il labil ajal, gening maut ngado datang na temere ngageredeg taya tempo, borosok di taya berang ting taya raja, di mana ajal gesumping temenang tempo anaking. Salatullah mullah ala toha, salatullah wa ala yasin, tawassallam la wa bil hadi, wa kulli muja bi ahlil. Oh, bakal maut kabeh kekang, di mana orang balik ke alam kubur lain ngancakan dar bakal bilatungan, tapi bakal balit balitungan amal perbuatan orang. Laras gitu. Kendaraan yang kita tunggangi, apapun, Avanza, Innova, Livina, Terios, Pajero, naon deh, Fortuner, mual dipake numpak, urang man bakal numpakan pasaran keranda tipe hiji kadua. Pang serem-seremna pasaran. Punten, sok bujeng-bujeng pangarsa Kang Ajengan, pakuwu ku urang, asupkeun kana pasaran mual tebejat pasaran. Laras kitu. Punten pakuwu. Betul. KBG bakal maut. Pipi yang dibawakan di alam dunia diwudak di sedau, engke bakal jadi hakanan bilatung. Eubah gunana mun jik si omakir. Badan pun tak berguna, sesaat ditinggal nyawa. Musikan? Musikan? Musikan yang menang mayar. Ini lagu islami ya, lagu islami sok emut karena pakuburannya. Ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama, secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, ini tak lagi dibutuhkan,
diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk di lampu putih, kini harus berpindah, terkubur dalam perut bumi. Terang aku ya terang. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman, terkuburlah sendirian, terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kapan. Dari kamar yang indah, kasur empuk di lampu putih, kini harus berpindah, terkubur dalam perut bumi. Resep ai santri geus gerongna heuras. Alhamdulillah. Mudah-mudahan santri nu jomblo sing payo. Aduh. Aja tah tingali itu cikal bakal generasi kiai tah. Amin. Sing barokah marang paat ilmu na amin. Ya robbal paseuk alam dunya Kang Baku. Ipaseuk alam dunya Kang. Mun eueus santri saha bakal neruskeun tah. Tades. Tades. Matak sing daek jadi santri tah. Neng bager seueur santri dia. Ya santri unggul nya. Santri, ini perempuan santri semua. Alhamdulillah, santri bukan? Kabogohna? Oh, aku siap. Santri bakal barokah je karaos ku abdi punten. Santri, optimis bager, optimis. Cek Allah cua ngaji sekedeng. Cek Allah ma tadri nafsu ma jata sibu goda wa ma tadri nafsu bi ayi argin tamut ma tadri nafsun mual enu terangen mual enu apalen awak-awakan nafsun ma jata sibu goda naon bakal kejadian poe isuk. Laras Pak Kuku, bujeng-bujeng hari esok dua jamnya akan datang ke apal. Laras, betul santri, betul. Takdir nu can karandapan, waktu nu can kasorang, tempat nu can dicicingan, urang moal apal, betul. Paku punten, dua jamnya akan datang pada kamana duka, laras, betul. Ek make takdir nu mana, ek make tempat nu mana, ek make waktu nu mana, kabe oge anu Allah, la ilaha, la ilaha. Cing tarik la ilaha illallah Muhammadun. Kuno nyebut Allah kaluhur illallah. Ulah nekatkeun Allah di luhur. Allah teu butuh tempat. La yahtaju ila mahalin. Teu butuhan tempat. Urang butuh tempat diuk ngaranana kursi. Butuh tempat ngedeng ngaranana kas. Emeh diuk di aya ge sebutkeun sing kompak ge. Ge diuk sing kompak ge. Ge jung
torolong, kerekel, jut, kuniang, goledag, am, regot, kecewer, borosot, kena modal sih. Korejat hudang tipeting, kacai kia baranting, tulak semplak ke dibanting, jalan oge di jingjing, sugante ekselat peting, si horeng teh hayang modal. Berak cingogo kecemplung koneng cekurang teh goodbye tai. Betul gitu, betul gitu. Matak sing sadar santri puntan, puntan santri. Profesi jalma benten-benten ce. Awas. Profesi jalma paku benten-benten. Leres. Jadi tukang tani sing sadar kudu daek redokan, betul? Jadi tukang ojek sing sadar daek hujanan panasan. Jadi tukang dagang sing sadar daek nungguan langanan. Jadi tukang tinju sing sadar sing daek ditenggelan. Tukang ceramah can serakah can menang duit. Leres. Lu paling ribu mah tukang nguan WC di pom, can aya nu modal can menang duit. Budak hayang jajan, mamah hayang jajan, kela ngadagoan modal jadi gitu. Betul kira betul. Betul. Santri tidak akan tahu kapan kejadian hari esok, betul. Buat ting hidup jadi kiai, amin. Ya Rabbal. Oh, mudah-mudahan doakeun santri mudah-mudahan santri sing baleunghar, kiai sing baleunghar. Ya Rabbal. Awas itu izzatil ilmu ya benten. Ya Allah ya Rabbi, akang tengah bayang meulakeun mas santen, tengah bayang bakal kikiran. Ya Allah, eceh lamun amang kanu abdi, eceh silaturahmi kanu abdi tingali na kulkas abdi berkat geus metet ka wadahan. Alhamdulillah. Canti dia sugan. Sugan. Wah. Wah. Mudah-mudahan la ilaha la ilaha iman cicing dina hate kuring tah dina hate anjeun ulah anjeun iman tetep moal bisa lepas dibengket kutali syahadat la ilaha illallah kaluhur kita serahkan kepada yang di atas naon cak cak hah benceh tongeret cenah aya budak ngorak ka bogohan cenah naik motor mio dorong dong dorong dong dorong dong pas kalakungan sawah geur teh hujan bogoh pada bogoh wiwit di sini cabak. Ah, bus ka saung, ka tirisan, teu kalepasan gang, bus teh setan, ka asupan setan, ka blablasan, jina, ka asupan setan. Tengah tanging jina torojol si aki ekiuhan. Pas deukeut saung rewas, eta saung geuneug-geuneukeun aya naon? Panasaran terekel si aki naik ka luhur, beres jina kumaha? Lalaki mah hokokan rewas, awéna mah ceurik bali neuleulan salaki minta tanggung jawab. Kumaha cik lalakina? Tenang sayang bari soak. Tenang ayang, jangan panik ayang, kita serahkan kepada yang di atas. Si aki keun nyengkle. La ilaha sallu ala Nabi Muhammad. Ojan selawati, selawati. Selawat naon? Ek magadir. Allahumma salli ala Muhammadin qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril wa diyaiha wa ala wa sahbihi Allahul kafi rabbunal qasadanal wajadanal likulli kafanal wa nimal kafi di Allahul kafi rabbunal qasadanal wajadanal
likulikapi wanikal kapi salli wa sallim wa barik. Alhamdulillah aya cai susu alhamdulillah mun ajengan genut nya eta teh alatan sumbangan susu cenah. Gitu-gitu entah kade ce titip punten pak uu abi mah punten nganjirkan ya abi mah punten deh pokoknya mah wayah na sing seur numah santen di dia amin ya robang punten jangan seur penyimpangan akidah lamun awo jaman numah santen nganti kana ilmu ekumaha alam dunya ayina maksiat naon awo KBG aya betul. Inung maehan anak ayah, anak maehan inung ayah, bapak merkosa anak loba, betul. Baheula mah kang punten, lamun hayang ningali pingping awe, baheula mah hese acida. Tapi ayeuna santri dengekeun, ningali pingping awe teh kaos kotak amal sorolo. Betul. Teh kaos kotak amal baku. Teu dideuleuk kumaha, dideuleuk kumaha. Da aing ge jalma sarua. Laras, abdi kantos pak kubu punten. Abdi kantos ceramah di malam tahun baru dua panggung di Ciamis kene. Nu hiji daerah sadananya bada maghrib di setengah salapan. Terus pindah ke Walungan Cikeris ayeuna Gua Lingkar Selatan. Tos beres ceramah nu kahiji kang majeng ka nu kadua pas alun-alun Ciamis macet total malam tahun baru. Abdi nyepilan ku sorangan da caket kang di tengah-tengahin macet terojol motor ninja. Hareupeun abdi rek hareupeun abdi kang pisan dina panon jeleg make ninja nu dibonceng awe make kaosna nyegli ka dieu kang aing serba salah teh hareupeun pisan teu dideuleuk kumaha dideuleuk aduh tutupan orat awas sapopoe tutupan orat iwati kersalaki ungkul menang kersalaki mah betul laras awas jang nyamung kena bahas masalah nikah ya mata kai ker nikah teh hiji pagawean ridho tur ikhlas ridho tur apa pagawean tilu hiji ridho te ikhlas kedua ikhlas te ridho katilu ridho hiji ridho te ikhlas contoh jalma mahugi baheula salaki ece kerobogohan eta mahugi ridho te ridho ngan te ikhlas no sebab barang bere lain karena Allah pedah ada udang dibalik te ikhlas kedua ikhlas te ridho contoh jalma boga pare 10 ton kudu ngaluarkeun zakat hate mah te ridho ngan ikhlas dikeluarkan dipaksa ikhlas non sabab ikhlas bikin ngesahkan amal eta pare bakal jadi sumsuam balung daging bakal jadi barokah mun dikeluarkan Jakarta sah amal betul laras katilu ridho tur naon baheula ece kawin disawer pernah teh cek tukang sawer teh kieu geuning dengkeun cing cangkeling eta manuk cingkleng blos ka kolong bapak satan oh iya bahala sawer kita tah apa hatina eken cing cangkeling cing nyai cicing pedah naon sabab bakal aya manuk cingkleng cineten ka mana? Blos ka. Di mana geus ka kolong? Bapa satan. Teh bukti ieu Aang, Pak Uwu, pangarsa sadayana ikabeh ladang manuk cingkleung. Betul tah? Betul tah? Ye, lamun eceh boga salaki, oh manuk cingkleung daek moal. Oh. Baheula bahasa sawer ki geuning. Abi emot cek tukang sawer teh. Neng utun inyi nu karek jatuh kerami.
suka hati neng gelis kada ulah ingis ulah muringis ulah nangis dan tese gede bitis. Wah guru iya meren. Assalamualaikum ya Rasulullah. Asal adab kacida. Assalamualaikum ya Rasulullah guga. Kacaroge engke penting kitu sia. Assalamualaikum. Lain seuri jam osok tara. Paling ge hudang. Salaki keur ngagoreng di lengkah. Begitu aya. Begitu aya. Loba. Di hareup. Siti Aisyah mah uluk salam tilu kali. Muntos uluk salam, cekaterangan, saatos uluk salam, teras Siti Aisyah mah ngantelkeun pipina. Damis pipi geuli Siti Aisyah diantelkeun kana dampal sampean Kangjeng Rasul. Jadi pipi Siti Aisyah digusurukeun, digusurukeun. Gusuruk, eceg ge kitu petingnya. Ngahudangkeun salaki kitu sia. Teu romehan ijeng. Hei istri masih ngetaroat, kacaroge masih hormat, kula osok goreng adat, bisiku Allah di istri anu bakal untung, nusoleh turut adigung, baritara gancang punung, mun salaki hayangeun. Ondo oh, hayangna. Betul kita betul. Betul. Ecek. Ecek Qurratul Uyun tinggal dina Qurrah. Dohihu ka sakali seuri sakali gumujeng keur salaki, maka seuri keur salaki supaya bungah caroge, maka khairul laka min ibadati tisina sana. Sami sareng ibadah 80 tahun sakali seuri keur saroge 80 tahun ibadah can kalu umur 80 tahun teu ibadah, maka ladang ngaji amalkeun tiap pangih akang hehe unggal pangih kang hehe ede kitu cabak sia gelok hehe teh atuh kadena atuh keur suami untuk suami. Suami, cintailah hanya karena Allah, la ilaha. Rasul ketika Rasul hijrah di Mekah ke Yasrib, disambut ke sahabat Ansor dengan nyanyian naon salawat. Tolau alaina bin sani dawajaba. Madan Rasul dongkap disambut ku salawat. Nini mun si aki balik macul sambut ku nini. Kunaon nyanyi. Nyanyi na kieu tor aki. Jeuk nini teh lihat aku sayang ku sudah berjuang menunggu jemputmu pulang ingat selalu anda hatiku berhubung aku takkan pergi menunggu aki di oh no osok itu tara jekni teh laguna haeun eta cenah. Pokona penyambutan. Hek di mana salaki hek ini nyaba, awas ce punten salaki hek nyaba. Ece punten. Jajapkeun tepi ka lawang panto. Awas, salaki hek usaha hek macul, aki hek macul. Tepi ka lawang panto jajapkeun. Can mengkol ulah malengoskeun paningal. Makruh malengoskeun paningal. Tingali tuluy bari doakeun. Ngadoakeun, ujang. Bae mana masih kena nyah ka urang. Kajir isuk-isuk rebun da ikut tulubun. Juang doakeun mudah-mudahan sing digampangkeun milikna. Amin. Amin. Osok tara. Osok tara. Tuluy tingali
belok kanan tingali, belok kiri tingali, bus karana. Na'udzubillah amin. Jaga perasaan, perasaan sehat. Hat, hat. Cek hakim jagalah. Jagalah. Jangan kau jagalah hati lentera hidup ini, diganti kau jagalah suami ce. Jangan kau marahi, jagalah suami, jangan kau khianati. Jagalah suami, jangan kau bohongi, relakan suami jikalau kawin lagi. Wios, wios. Aduh, wios mana wios? En wios wios gitu. Awas, sing merasakan punten kang. Abdi pangarsa kang ajengan pun guru. Abdi rumah tangi tos 13 tahun. 2007 Pak Kuhu abdi. 2007 nikah. Karasa capena pamajik. Pamajik. Kupingkeun kang. Pamajikan mah kang setengah opat subuh geus kolotrak udan. Betul? Bener cak? Naon? Ngagigihan. Geus ngagigihan kuli naon? Soseuheun bus kana ember. Betul? Duh, kos kolecer ka dapur, ngeureutan samara, laras. Allahu Akbar. Ah, kabeh diucek pamajikan mah. Salaki HS keneh. Kang gugah subuh. Oh. Nah kitu aya. Kang adan kela. Oh. Benar. Kang geus komat. Oh. Aya nu kitu. Lamun salaki kitu gampang ku eceuk. Cium tarangna. Ngeudeuh cium tarang, terus tongokeun bibir kana ceulina. Innalillahi. Langsung hudang, betul? Oh, tingali karasa ku abi. Ngahudangkeun salaki, ngajikan geus wah, Kang uprak-uprek kabeh diacak Kang. Salaki hudang init ka masjid, ngajikan geus nyadiakeun naon, kopi Kang. Balik salaki Kang, ngajikan ngucruk nyeuseuhan, salaki mah udud we jeung ngopi. Betul. Betul. Makanya hargaan seorang perempuan. Punten. Kenapa perempuan diciptakan lain dari tulang kepala? Karena perempuan bukan untuk jadi pemimpin. Kunaon perempuan diciptakan lain dari tulang kaki? Karena perempuan bukan untuk diinjak-injak. Kunaon perempuan diciptakan lain dari tulang pundak, tulang tak-tak? Karena perempuan bukan untuk jadi beban keluarga. Kunaon perempuan diciptakan lain dari tulang tangan? Karena perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, dan bukan untuk dipermainkan. Laki-laki, tepuk tangan perempuan. Aduh. Ku aing digejat kene sangke. Insya sallu ala Nabi Muhammad. Oh, jang selawat di selawat di. Siap selawat siap. Tep selang selawat, selang selawat ngalap barokah kanjeng Rasul. Amin. Ah, jang selawat ye we atuh. Nadoman Maulid Nabi, apal? Gusti orang Kangjeng Nabi Muhammad jeung Arab Quraisy Ramana Said Ibu Nasiti dibabarkan wengi Senin Siti Aminah waktos babar ningal cahya di bumina. Ganti lagam na ulah eta jadul. Ganti make lagam naon? Lagam milenial mayeuna. Lagam menunggu apa? Sekian lama aku menunggu. Asukeun Siti Aminah. Waktos babarna ningal cahya meningempur di bumi na. Di bumi na hurung mancur hari lahirna ceuk nur poek mongkleng eueuh batur tarang tidak gorbun cunur dipopokan dipopokan ku beas
Hari lahir na ceme bibir oge meni. Jebleh. Betul kita betul. Betul. Ing apa? Ya bulan naon? Bulan naon? Bulan naon? Rabiul. Muharram Safar Rabiul. Rabiul. Rabiul akhir. Aya Rabiul akhir cenah. Munya Rabiul akhir. Rabiul sani ijem. Mun Jumadil awal Jumadil akhir. Ade. Muharram Safar Rabiul. Rabiul Jumadil. Jumadil. Rajab Syaban Ramadan Sawal Dzulqa'dah wa Dzulhijjah itulah nama 12 bulan bulan Islam. Sing apal 12 bul? Setahun sabar bulan? Setahun sabar bulan? Sapoe sabar jam? Sabar jam? 12 ijem mun sapoe sapeuting 20 satpede sataun sabaraha bulan 12 bulan sapoe sabaraha jam sapeuting sabaraha jam lahir nabi tanggal sabaraha 12 Rabiul Irfan Bahdim tenangan penalti tenangan 12 oh, betul sini nih subuh-subuh teu kuat hayang modal kabalong kang tiko sewat blus kabalong pinuh kutai kapancila ka 12 laras kitu laras kitu unten iya nawan sabari jiliang na iya dua iya nawan sabari jiliang na jadi sabari ji opat bilang bisi bohong 12 iya nawan sabari jiliang na jadi sabari ji genap iya nawan sabari jiliangna. Jadi sabari ji? 7. Turun ka handap. Ieu naon? Ieu naon? Sabari jiliangna. Jadi sabari ji? 8. Turun ka handap. Ieu naon? Sabari jiliangna. Jadi sabari ji? 10. 11-nya. 11. Kodok kana bujur. 12 ABG bulan Islam 12 budak sing apalan bulan Islam Allahu Akbar loba budak teu apalan bulan Islam budak teu apalan seni Islam teu apalan seni Islam aya seni Islam solawat Islam seni aya contoh solawat nu tadi geuning ya Rasulullah salamun ya Rabbi Asyad oh enak ganti sholawat lama kelagam sholawat kucek kucahe bisa tak tumpas aye yumus kurai tumne najanek ya sapane dikaye aboto meradel jagena khotahi ya karohai kuce kuce hotai asupkan salawat ya rasulam salamun ya rabbi asya sing tarik atapataya rotal mikna hungkul becusna enak ganti pakai lagam salawat naon salawat kereta malam ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi Asya ulah istihja awal aina makai lagam salawat caya-caya bisa ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi Asya wa daraji atfata ya jiratan alami ya uhal judi wal karami nahnu jiranum bidal harami haramil isani wal hasani cala caya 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 sarang sadayana ulah nu eta ijem salawat melagam Islam baik alas ulah istih
istihjang hareukeun adan, aya adan Islam. Apal teu adan lagam bayati? Apal teu? Aya adan lagam bayati, adan lagam rosh, adan lagam hijaz, adan lagam janjiron, adan lagam soba, adan lagam jihar kah? Apal teu? Enak ieu, adan lagam bayati kieu. Allahu akbar, Allahu akbar. Itu bayati. Aina adan lagam rosh kieu. Allahu akbar, Allahu akbar. Itu rosh. Aina adan lagam hijaz. Apa? Allahu akbar, Allahu akbar. Itu hijaz. Aina adan lagam nihawan, apa? Allahu akbar, Allahu akbar. Enakeun. Ieu masjid naon caket dia? Masjid naon? Al-Ikhlas. Cobian adan Masjid Al-Ikhlas. Nu adan aki suhdi. Kumaha tah? Allah. Saha? Ha? Aki Holil. Ki Holil. Ijen. Temenang kieu ke subuh adan di Masjid Al-Ikhlas cobaan kieu. Calengkeung. Hayya 'alash shalah. Diboro sia tah. Adan mah aya lagam-lagam Islam, matak budak urang sing apa lagam Islam? Sing apa cara Islam? Abi naros ka Neng. Neng bageur. Paman Nabi siapa? Babaturan si Ipin saha wae? Apa lan si Isan do? Sade. Aduh. Jeung cicing apalan bulan Islam, mata kamun budak hayang soleh bere ngaran-ngaran Is. Is. Mun lalaki bere lapat Muhammad atawa Ahmad, istri make Siti. Contoh Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Aisyah, Siti Maisarah, Siti Muisirah, Siti Maimunah jeung Siti Maimaneh. Aya Siti aya. Aya Siti aya. Mun lalaki bari lapat Muhammad, Abung ajengan, bong ancok dipanggil Mod cenah kitu. Ulang ngahinakeun Muhammad bin Abdullah. Abdullah nama. Aminah Abu Muthalib. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bari ngaleut heula. Lawas abdi hayang ngaleut heula. Eta-eta ngaleut selawatan. Siap? Tashdo bilayalil wa barikul liyabdo mimma'adil ahmadi rohatil atyaro tashdo bilayalil maulidi wa barikul liyabdo mimma'adil ahmadi wa barikul liyabdu mimma'adil ahmadi bilayalil maulid. Betul. Abdullah. Aminah.
aku mutalib, aku talib Khadijah, Fatimah, semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul, suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh penuh. Salli wa sallim mubarik. Oh, Kang sing apa runayan Kanjeng Rasul? Matak budak munah yang saleh bere ngaran Kanjeng Ros. Kanjeng Ros ngalap barokah geuning budak. Begitu budak geus beres lahir terus diadanan usaha ku salakina. Leres. Borojol teh budak. Ea ea dirontok usaha ku bapakna adan. Dicepil mana? Katuh. Naon sababna? Sabab panggulana kadenge ku budak ka kuping ku murang kali iwatilapan la ilaha tamageukeun katauhidan muatan katauhidan Allah diiwati Allah nu hak diwajib disembah jeung diibadahan. Leres. Beres kitu terus dikomatan. Beh mana? Cepilkeun. Terus di mana Yuswa 7 dinten eta budak sunat diekahan. Leres. Diekahan mun lalaki sabeureuje. Lalaki dua awe, hiji tulus diparasan, rambutna sunat, digram, tuluy disodakohkeun ka fakir miskin, kusatimangan emas jeung perak, osok tara, osok tara, singkaunya ka fakir miskin, leres, leres, budak urang menta jajan, aya bapana, tapi budak yatim, lak-lakan, weh, hayang jajan teh, oh hilung bapana, betul? Yatim piatu malang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu, amin. Nando musik kantong, musik kantong, lagu yatim piatu. Tangkupkeun dada katipu sia hiji kosong bakal nyeri hate cenah cuma malesna. Mudah-mudahan sing jantung kasayaan amin. Yatim piatu loba dieu seur seur jompo aya janda mana janda nini ulah rayut cina tuh santai dengekin juang heri air susu nini disebutnya susu tepung apa susu tepung?
Ok, nini mun sare nininya. Golepak ka dia tepung jeung nu ieu. Golepak ka dia tepung jeung nu ieu mun nangkublan kaos ceplok nok nini ngalemere. Betul santri. Allah betul sia. Allahu Akbar kang tinggal kang benten. Rasul masul yatim, sunat musab mastakamura kali yatim. Awas kedubung harye. Wahai para hartawan, coba ulurkan tangan untuk membantu mereka dari kesusahan. La la la. Anda malu-malu kucing. Bantuan fakir miskin, betul. Bantuan janda jompo, betul. Bantuan jalma susah, betul. Hirup masing loba hatur lumayan, ulah loba hatur nu. Lek deh, sing loba hatur lumai, ulah loba hatur nu. Ayuh tak hatur lumayan, mere dibere. Hatur lumayan, mere dibere. Ayuh hatur nuhun. Oh, urang loba nanawan. Hatur nu, hatur nuhun. Kaajengan hatur nuhun, we mere tara. Cok mere tara kaajengan. Cok mere tara. Hayang apal, lamun sodakoh ke anak yatim ganjaran 10. Sodakoh ke anak yatim ganjaran 10. Kedua, sodakoh ganjaran 70. Kasa kadulur, mereka dilancet ganjaran 70. Matak jeng dulur sing bager. Asok tarak kadulur. Asok tarak kadulur. Hah? Lo gua dana pedih jeng dulur maka. Padahal 70 ganjaran. Katilu sodakoh ganjaran 700. Kasa kainung bapak atawa kami toh hak sok mere tara sok mere tara tara cina tara medit aduh jujur jawab sing tarik mitoha bager pedit. Bager pedit. Pedit itu. Pang bager-bagerna pakuwu, pang bager-bagerna mitoha, bujeng-bujeng duit budak ka dibikeun. Betul. Betul. Ulah gagabah ka mitoha tawas Kang. Tinggal babung soharoh teu batal wudu mitoha mah. Akur jeung sakolot sorangan. Matak punten doa mitoha, doa kolot bisa menembus 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Punten, bujeng-bujeng doa goreng, doa halus, doa goreng diijabah. Doa goreng diijabah, lamun cek mitoha cek kolot kieu. Asal mitohana soleh, kolotna soleh, lamun cek kolot cek mitoha kieu. Cilaka sia. Demi Allah, memeh maot lamun can menta dihampura ka kolot ka mitoha, pasti bakal ngalaman cilaka. Mun cek kolot cek mitoha, balang saksia. Demi Allah, memeh maot can menta dihampura ka mitoha ka kolot, pasti bakal ngalaman balang saksia. Na'udzubillahi min. Lamun cek orang kulon bahasa kieu dora ka kami toha ka kolotna. Mun diibaratkeun ka luhur moal sirungan ka handap moal. Moal akaran diibaratkeun di leuweung ka idang deur di lemur ka irang du dipake pamikul bengkung, dipake pangheureut bingkeng, dipake suluh teu ruhai-ruhai acan. Paling alus dijieun tarumpah, di luhur dicekek, di handap ditincak, paling alus tincak ai kotok. Betul. Betul. Allahu Akbar. Kupingkeun surga nu agung teu disimpen dampal sampean para kiai. Surga nu agung, surga nu mulia teu disimpen dampal sampean para wali, teu disimpen dampal sampean para nabi, tapi surga nu agung disimpen tahta aqdamil ummahat, dampal sampean kaki ibu. Kolot tatinggali. Jika kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Jika kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Hai manusia. Odoh. Musikan dong. Doa inget tak kolot ya. Hey.
manusia. Hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Eta teh cek si Oma, cek saha? Cek Uing, Ijem. Aing beberaget jadi hargaan ka si Oma. Kongkorongok suranaon. Uing lain hayang, Uing. But hayang. Capek cek itu, aduh ya Allah. Selalu asalim mubarik. Alus jeung santri mah Kang Allahu Akbar husnul khatimah. Laras. Di saat diseimbangi aya musik hariring, aya pepel, hariring pepel, aya hariring pepeling, aya tontonan tuntun tuntunan. Patak sunah mah kitu, tontonan tuntunan. Nya, hariring pepeling. Pangloba bahasa Sunda, di sunah mah santri nanyakeun. Dahar we. Tuang emam neda madang, dahar nyatu, lelebok tetegek, gagares, jajablok, cacapek. Hah? Lolodok. Koska entog. Pangarsap Kang Ajengan pun guru, pangarsap aku pun dan uduk pang kasar-kasarna bahasa Sunda salem Brebes. Brebes aya kampung desa salem. Desa salem Brebes. Ngalakungan silo padang Kang. Abi ceramah atos 40 kali ka dinya mah. Tiba heula Kang, abi ka salem Kang ngalangkungan makam kina. Sok lamun di aya urang salem taroskeun. Ngalangkungan kebon pinus panggeledegan Kang. Rapih ceramah Kang cek boga hajat teh. Kiai geus tong teuing balik. Nganon ngaliwatan kebon pinus geledegan leuweung sok aya begal geus we kiai mah hees di dieu eta ka kiai hees ka demi Allah tah abi ngahuleung bari seuri kehet hees aya tungtungna baku Kang Ajengan bahasana kieu kiai pokona geus hees di dieu tu kukuring sarang hulu sadiakeun sarang sarang hulu teh bantal geus sarang babatok sakalian nya laras baku. Allah matak sunnah panggining-gingna bahasa sun sun di sunnah memurwakan ti lamun ah ah il il contoh mana mudah-mudahan ieu pangamurang kalih mudah-mudahan ibadah singereuyeuh amin ibadah singereuyeuh amin mudah-mudahan bapana usahana singkekeuh duitna singweut beuteung singseub alhamdulillah. Benten Kang Rasul bakowo anta syamsun anta badrun. Rasulna ketika siang bagaikan matahari terang benerang, ketika malam merdu bagaikan bulan pur. Ai urang mas berang poek peuting ngabeleg. Bener teu? Berang poek peuting ngabeleg. Hideung. Eca pernah ningali Ka'bah? Pernah ningal Ka'bah? Hoyong teu. Hoyong teu. Teu kudu jauh-jauh ceuk katerangan sakali neuteup caroge. Neuteup caroge, neuteup pinuh cinta pinuhnya ganjaran sami sareng neuteup Ka'bah. Kitu ge mun hideung salakina. Matak mun salaki hideung pencrong tuluy. Betul? Betul? Aja hayang terang, hayang terang. Aja sakali ngageulis ceuk katerangan. Ceuk katerangan dalam hadis, dalam qurra at-tajammul. Gawe giginingan, sakali giginingan, sakali ngageulis. Aja mempercantik hanya buat suami, maka ganjaran
khairulaka min ibadati sittina sana, sami sareng ibadah 60 tahun. Ngageulis teh keur salak, lain keur tukang oj, keur salaki di imah. Ini keur si Aki. Diseret ayeuna nini, bagiakeun si Aki. Nini kadua cukup teh, anggo pangbeuteuna. Eueuh pangbeuteuna, anggo nupang saena-saena pikeun ngabungakeun si Aki. Boga wedak, anggo wedak ni. Oh wedak, aci tarigu. Boga sifat pakai sifat, oh sifat bujur katel. Boga lipen ni pakai lipen, oh lipen betadin. Azok tara, atas bunga salaki. Ieu mah salaki balik nyaba, mamah damang. Alhamdulillah ngarontok kana kerek ku cempen. Betul? Ngageulis buat suami, hanya buat suami. Datang salaki, bebep. Kajen tukang nyadap bebep, tukang macul cokol jebrak bebep. Sok tara, ken baik manggil mah. Laras, penting manggil seseorang dengan mesra. Kangjeng Rasul kasih Siti Aisyah manggil lagi. Ternyebat nami tara Rasul. Temenang akang nyebut ngaran ka pamajikan. Contoh punten contoh. Onah temenang. Tapi Rasul terhadap Siti Aisyah. Ya Humairah, hei pipi yang kemerah-merahan. Manggil dengan bahasa kiasan. Hei pipi yang kemerah-merahan. Lamun cik urang dieu meureun kieu bahasana, hei kemang ros beureum. Pernah ku suami gitu? Paling dia, hei kemang bangke. Bau sia. Penting itu pemanggilan yang bagus. Supaya naon? Supaya senang suami, supaya suami teh atoheun. Nah sababna samratul qulub, dambaan hati belahan jiwa. Matak mencintai hanya karena Allah. Cintai aku, sayangi aku, kasihi aku, miliki aku. Cinta hanya karena Al, karena Al. Cinta bukan karena ekonomi yang cukup, cinta karena bukan harta berkelimpangan, juga cinta bukan karena kebutuhan libido seksual, semata-mata cinta hanya maradhatillah, milarian karidoan Allah Subhanahu. Insyaallah rumah tangga bakal sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Di imah teh baiti jannati, boga imah leutik ciptakeun surga. Betul? Ulah boga imah leutik salaki dianggap musuh, atau unggal poe pangih jeung musuh. Betul. Kawajikan cekop salah seutik gaplo. Sok aya kitu rusok huak haok kuplak gaplok ciwat ciwit kumplang gaplok aya di mana salaki geus eueuh mah kaleungitan. Tok rasakeun pamajikan punung di imah kesepian merasa kehilangan. Aing geus kehilangan. Aya laguna kalau sudah aduh musik kantong kebade sugan emotnya ya. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Geus eueuh mah pamajikan.
Betul. Betul. Bakal tak kesepian di imah bagaikan kuburan. Betul. Mata kade ulah wani-wani mempersakiti perempuan atau sebaliknya, pamajikan tau menyakiti laki-laki. Laki-laki matak hirup masing seperti dua lengan, tinggal di lengan. Upatara menyatakan kun kal yadin wala takun kal udunain. Jadilah anda seperti dua tangan dan jangan jadi seperti dua telinga. Jadi ki maksudna sing seperti dua lengan ulah seperti dua celi. Tinggal di lengan kencak gatel, lengan katuhu jadi buruhan jadi titah. Tapi harmonis replek ngagaro. Betul. Cobaan celi celi kencak conge ek minum usapan si ieu. Hare-hare bener teu? Bener teu? Tok tingali. Cingir di mana kot-kotak hayang ngenok. Nu asup mana? Sugandek jempol. Dobol meureun ku jempol. Belebes teh cingir. Utek-utek nok aya eueuh. Aras. Jadi cingir bagian kana buj. Bujur naon? Di mana bumi pangarsa pakuwu eku cingir moal. Moal apalagi bujur. Tapi ku naon? Ku jempol palih ditu. Nah, pakuwu nitah ku naon? Nitah ku naon? Cik nitah ku naon? Ku curuk. Aya bapakuwu ngaranna Bapak Slamet. Bugaeun juru tulis Pak Ulis karena Bapak Anda kuna Bapak Slamet cek desna Bapak Anda ek bulan puasa cek Pak Kuti Ulis panginkin sepanduk ek bulan puasa mangga Pak Kuwu tetelangke kin ulisna selamat menunaikan ibadah puasa semoga Anda mendapat pahala cepet isuk dibaca ku Pak Kuwu selamat menunaikan ibadah puasa bari di pikiran selamat teh uing aing nu puasa semoga Anda mendapat pahala Anda si ulis menang ganjaran aing nu puasa benar dah ketigorowaan ku pakuwu teh ulis ka dia aya naon pangarsa pakuwu nyieun sepanduk kamari mohon baca ku maneh mohon itu selamat heeh saha selamat bapak semoga Anda saha abdi kehelas ya ganti menyaing puasa sih menang ganjaran ganti juru tulisnya pinter Allahu Akbar tepira asalna selamat selamat menunaikan ibadah puasa semoga Anda dipindahkan Anda ngareneng di selamat jadi kia selamat Anda menunaikan ibadah puasa semoga mendapat pahala cerem isuk dibaca selamat wing namanya seri itu Anda manehnya menunaikan ibadah puasa. Nah, sarua urang puasa, semoga mendapat ya oleh benar. Urang sarua jeung maneh puasa, sarua meunang gan. Tuh, tingali. Kunaon tah? Ku curuk nitah. Jari manis. Eceu gaduh urang kali parawan. Aduh. Dilamar di hitbah aya nu ngalamar, masuklah cincin pada jari manis. Katingali geus tunangan. Kitukeun leungeuneng. Ah, jaromlok keneh. Betul. Sing engal-engal payu amin. Ya Rabbal. Oh, ningali. Naon, Dik? Ya jangkung naon gawena? Ngorong. Mata hirup masing seperti dua leung. Dua leung ngan kade hirup ulah seperti dua anggota badan nusa ruang ngaranna wungkul. Hati. Hirup ulah seperti dua anggota badan nusa ruang ngaranna wungkul. Aya teu? Nu kemar aya tinggal ka dieu punten ieu naon sok dikeureutan nu teuas naon namina ku sami teu sami katuhu kemar rupana ngaran sarua katuhu ku kenca ku jadi ku bener teu naik ka luhur nu kemar menyatu ur ping ping kuku ping ping dat nen balik deh kuku ping ping dat sus tak
gede kuk ping nen ta pip nong neng nong tadi nong nong neng nong kita ngawartosan mun neng nong 2 jam tos pake kode neng nong 2 jam betul leuwih 2 jam lemur. Ingsa, ingsa, cekap cekap cekap, cekap. Mudah-mudahan barokah manfaat ilmu. Amin. Pohon ciptakan, ciptakan. Ladang ulodan, ladang rajaban. Ulah peringatan hunkul sing aya aplikasina. Awas, nu balik ihlas sing dipegat jurik. Amin. Ingsa, ingsa. Ah, kata kesalaki, awas salaki pamajik, sing akur salaki pamajik, saling merasakan, ulah gerbang anten lubang bagai geye, gerbang anten madang dan didang danan, haredang di kipasan, udak luntur di bundakan, sedo di sedawan, hayang dahar di huapan, hayang inum di inuman, hayang kii, usaha. Boga budak karena diki bapana ihan jadi naon ayah budak dua kembar neng kembar keneh-keneh ngeran kota canami kembar putra abi istri nuhiji neng Ritna dua neng Ratna gerdimanian ku inungna neng Ritna diibakan ku bapana ayah tamu bapana ayah ayah nuju naon nuju ibakan si Ritna ta budak narit jadi si Rit. Awas sing alus, mun budak ngaran islami, mun bulan bulan Islam, ena bulan naon? Bulan Rabiul atawa Maulidnya. Sanami kengkang ajengan. Sanami abi Neng Najma Maulida. Neng Najwa Maulida. Bulan Muharram, Irfan Muharram, Ahmad Azka Abdul Rajab. Temunang make bulan-bulan Masehi. Budak Agustus, Agustin. Budak Juli, Julianto. Mei, Mei, Mei. Maret, Meri. Meri. Iki sanamina cep berapa? Ah, Arfa. Mudah-mudahan jadi budak kali anu saleh. Amin. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan dia budak kali dicita ku Allah dan budak kali anu saleha. Ya rabbal. Hayang. Hayang. Hiji koncina ku doa. Dua ku pendidik matak ece mun hayang budak soleh sateu acan hubungan sapatemon salat sunat mutlak ka Allah ulah wakal langsung kikituan ngadoa heula amparkeun sajadah bari nyanyi dina amparan ondo amparkeun sajadah salat sunat mutlak. Terus nggak sholat mutlak, ulah bakal langsung ikituan. Sunat buka Yasin, baca Yasin 20 hiji, Waqiah 40, ayat kursi 11, Palak Minas 77. Osok tara, osok tara. Aing gecan pernah. Es mantenya. Mudah-mudahan barokah amin. Ya Rabbal, akang satu acan lebet kamar, uluk salam. Salaki sing aya adab-adaban mun hayang budak soleh didik maca salam heula ka kamar mun baheula mah sampurasun sampurasun ayeuna punten punten dongkap Rasulullah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.